diangoi purang ngaraketkeun dudung urang. Pakurang apotok kosong pacuan leceng urang. Tak kurawis wayang iya murubu biar kardia kunang-kunangan kemang sungsan gotak kurawis wayang. Mendra winulan sastra tinwara panjang ingawuwu sinenggih ing purwatara purwa purwa iku wiwitan tara tara kedaton ngawiyosaken swiji kedaton negara kawontenan pagelaran luar enggih nagara Giri Kadasa papayung agung nagara saha aja juluke Sri Mahaprabu enggih Sang Hyang Permana Tunggal sawagarmagan kriyan pepati ing negara kakasih Sang Hyang Permana Dewa jenenga nagara Giri Kadasa sampun kacuka kadang euplok kacana piak kajam paring angin-angin kakun sarapan sa Kang tandana panyawar
Ya sinenging sabda kuning ya sinenggi sabda kuning saulirang tanda panjang sinengi kiai sabda kuning wala baktikan dening asih kan dening asih iya kan asih aja ketara kapungkur mapa sejarah baheula guaran para pujangga anu diangkit ku prawali dipasieup ku ahli sastra ngajadikeun jalana carita teuleumeun manusia gelar di alam sabab musabab ngagambarkeun adil kalawan murka ngagambarkeun salah jeung bener nu tangtu ciri wanci alam papasangan anu ayat di alam dunia. Kawontenan salbeting pagelaran luar karaton negara Giri Kadasa. Sinalendra papayung agung negara acu juluke sang yang permana tunggal. Sawegipun parku pepati negara Raden Pati Sanghyang Permana Dewa. Wonirangan dikanipun leleh kedah atra pertela mengkaten pengandika. Kipati adi akang rayi coba merenea duduk pada karuhing sun bagia sateka. Iyuh. Teka pinodam unyuk sumangga kaula pun permana dewa hatur nampi dateng pembagi panjenengan kaya ingat hatur ke semapangabaktis ku unyuk padukan semapangabaktimu
Sareatna ditarima ku dua lengan ken sakatuhu. Simpen puning ati dicangcang sapucuk ing rema punti ing mastaka. Luwuringe dateng sanika. Kaping kalihna. Buk pinanten puwo tarwe kaluputan muga ulah kirang maklum kasuhun jemar manah nuka teda. Tuh. Atusan nyajan kula mengkaten. Kaping tiga. Permilani pun Sri Paduka kesahani balik kaulah pun patih permana dewa kadus kang pun apa. Margani pun hingkanggi pun ajeng-ajeng siang pun daluk angin jauhan pangrasa dalem. Ya teh kia anu matak andika di saur lain waktu di teang lain mangsa. Kaulah. Kahiji kaulah maksud negerakan rasa syukur kakresana anu kagungan. Dibarengan kurasa rumasa karena naon rupa hal nikmat ageng jeung nikmat alit anu ka rasaku kaula dibarengan ku dasar karumasaan daudal atuh gigireunana teh eta teu kantun tina rasa kasono daudal nampi katilu tumarima kasadaya para leluhur anu ngantunkeun titik waris moyang urang sadaya anu ngabogaan tekad sarta karya timimiti tunggu-tunggu melaku aluh mabakan melaksa mangkat tepi ka diproklamirkeun anak nagara kiwari geus jadi nagara merdeka turaluasa. Dau timbal kairing kairing malahan lamun diukur kana kitu urang mah kantun entengna marantena anu ngacak ngeburu melakanu mangpaat nak kapeti hasil kala buah nak kusadaya siwi-siwi anu waktu kiwari gelar. Nih. Teka pinudamal dupi salajengna. Ari anu jadi pokok. Tina kaayaan nagara dina waktu ayina. Sanajan bari ieu nagara kasebut nagara sederhana. Ngan teu angang tina sifat kautamaan. Dau, kan tenan. Sanajan ieu nagri leutik teu tebih tina marga kautamian cunukna taun kurumuhina ratu ngahaja nangtukeun duduluran datangna bulan ngahaja nalikeun tari mimitran nitihna warsi para narpati para sumping nyangreukeun dasarna kapribadian dulur jeung dulur di mana aya kakurang teh jigana urang teh bisa anyuk ngahutang ka luar nagara sarta geus teu era ku jalan anyuk ngahutang ka masing-masing nagara. Bisa silih sewu orang jatuhan. Ya, terkena bunuhun bagja. Salajengna laku kituna. Sok sanajan bari akuan atawa kagurnita. Ieu nagara anu sederhana. Geus pinuh ku hutang. Tapi akan tenekadkeun sanajan rakyat ge punya kitu ulah ngabogaan tekad deuk mayar hutang teh ku nagara. Ieu pasoalan bujeng-bujeng hingga keur nyaring sanajan keur sare oge teu ngimpi-ngimpi acan teu ngabogaan tekad deuk mayar hutang teh ku nagara. Ieu desas desus nu ka kuping teh Sun. Sun maklum aya raya teh kitu Sun. Aya cingkar cewisna ukur pungkureun memang geus kasakuan ku Akang. Tapi inget ieu nagara teh nagara subur makmur kemari pahuluh jinawi aman santos sakertala harja. Ieu nu dipiharep ku Akang jigana keur mayar hutang ka luar nagara teh bisa narik ku hasil produksi-produksi nagara anu kawilang utamana ceuk pariwasa kolot mah sanajan bari melakeun atawa nancepkeun iteuk euy keur di nagara urang mah mah burung jadi. Amoh. Jadi keur urang teu melang pikeun mayarna sametan ka luar nagara kitu katangtuanana. Kairing. Nyan muga-muga wecing dibarengan ku rasa tanggung jawab lain bae ti luhurna pamimpin ti tengahna pamarentahan sanajan rakyat kabeh kudu ngabogaan sifat tanggung jawab pada nyingkirkeun leungeun baju ken sakatuhu. Tuh. Sabab ieu nagara teh geus jadi katangtuan hak rakyat jang rakyat nu rakyat. Atuh sawadina wajib ngamumule pribadi. Da Akang ge diukina kursi dengan ukur kitu bae ieu teh ku ayana kasaluyuan ku umum sarta kapentak katunjuk masyarakat. Dau. Salajengna. Ngan prendene kitu Akang teh ieu teh mangih dua pasoalan kajadian
Anu hayeuh teh iwati anjeun nu kudu nyaho istilahna bisa disebutkeun rahasia. Omuing. Perkawis naon? Dina malam Jumaah nu kaliwat, dina waktu tengah peuting jemplang-jemping akang teh geus kadatangan hiji ajimah. Rag-rag kana lahunan bari dibarengan ku sorak saeutik. Ye sorak tanpa rupa mihapekeun ka diri anjeun sapanjang keuriweuh. Naon teh asun? Narima barang cenah eta teh kasebut layang pusaka jamu sekali musada. Omuy. Kagungan saha? Cenah mah ieu teh kagungan Prabu Yudhistira nu kasebut Panawa, Raja di Amarta putra Raja Astina. Duh. Nganaya impik-impik nasa etik. Baulah. Lamun anjin hayang leuwih mulia nagara. Lamun anjin hayang tetep regenek dina ngajalan kenaun rupa kewajiban cicing dina kalungguhan di nagara. Giri kadasa iya. Di barengan ku tengtrem ayam kertala harga cita-cita kahontal anjin teh kudu boga hiji pupuden. Atawa hiji ajimah. Tapi lain tina bena atawa tina barang. Ia mah mangrupakeun manusa. Manusa. Ia manusa teh cenah dipandangna teh ulu cupu. Anu tangtu. Aing ngaranna Luras Markuda Pawana. Luras Markuda Pawana. Urang mana sun? Ia aya hubungan anak jeung Yudhistira. Katang tuan anak Semar teh pawongan Panawa. Jadi lamun dicokot kana jinis anu hakna atawa nu boga na kalimusada teh sanajan bari Yudhistira nu nyekel na pangagung Amarta tapi tetep hakna teh Luras Semar Kuda Pawana. Waduh. Kitu kara. Daya pasoalan akang dibelaan masa berang kurang tina dahar peuting kurang sare. Moal sugema ati lamun sieun diurang atawa di ieu nagara henteu nyekel ulu cupu Panawa kasebut Luras Markuda Pawana. Jadi hal ieu akang deuk nyiwit kulit ponsorot getih ka Permana Dewa wayahna init ka Kampung Tumaritis Desa Kenal Gorowong. Dan omat ulah deuk unyuk-unyuk ka pangagung Amarta sabab moal dipasrahkeun da diri tunagi Luras Semar Badranaya teu dipandang ulu cupu. Sanajan dibeli moal dibikeun eta tokoh masyarakat. Tapi wayahna datangan ka Tumaritis sugandaekeun ajak bawa ka dieu. Semar teh teu kapino. Kumaha upami nolak? Lamun nolak eta mah ku jalan kumaha pokona anjeun balik supaya kabawa. Kapinudam. Jadi ieu pasoalan lamun sieun Semar paeh kudu kabawa paehna bawa layona sumawona hirup eta nu dipenta kakarak sugema diri kaula lamun sieun geus bisa nyekel ulu cupu Panawa anu wajar jeung kudu wajib dimumule ku diri urang saguru dijar meneng. Iya meneng Gusti Kang Denira, ya miar sakang kawis pinucap lama. Ijar meneng Gusti Denira, ya miar petenge penggalih lir kalimpu dan mega bodara. Ya, mega bodara. Sakedapan boten nawangsul. Amuing. Sakitu tika ulah sanggup apa henteu? Nuwun ingi datu sanika. Dina waktu ayeuna
Presanten baik karena naon rupihal syariatna nang tayungan pangresa. Hakikatna angin yang widiwasa ngresakeun kapina gawe. Rampung dawuh tutas penganika mudah-mudahan ayat dina sakalujengan sami berapa kata. Muga niraya lumunur wiwit wilayah ngerana. Muga niraya lumunur wiwit wilayah ngerana. Denira iya lumampang. Padiah utusan saking negara Girikadasa. Raden Pati Sang Hyang Permana Dewa lumampah naratas jalan jajahan. Anyuga pikampungan mapai padesaan anutang. Saparantosna kaluar ti padesaan lajeng mapai-mapai pagunungan nete akar ngeming jangkar mipir-mipir pasir anu lungkawing nyukir kualungan ngalangkungan kambalan sampalan pangguyangan badak. Kantun lalampahkan anak desa tengah king marga sopana. Marga. Marga iku jalan. Sopan. Sopana sat tengah king alas berarti gak salah. Tuh. Gantus kang wintur sita hingkang nata wau kocapa. Doni. Kawon tenan suijin nagara. Kasebat nagara kajinan anu. Kasaput ku awu-awu. Ayah disaki dulun gunung sapana. Kasebat nagara Pulau Majeti pangagung Raja Siluman Kakasih Mahaprabu Candra Geni. Nih. Sawaktipun para kuing Kang Rai Pati Candra Pati Priyasena Pati Agung Candra Muka. Oh. Dedek pangadegan anak Prabu Candra Geni jangkung luhur simar dada bewas semros daya hingga pasemon di depan barungan. Di mana sasauran sentak semor sacaka tias surya kemar semor. Siapa madale pun sigra-sigra ke papa kadia win mendre. Ha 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 ha
Bapak coba merenia duduk pada keroisun Yai Babi. Semua perabaki awak manis kudlongan kencak atuh, he? Simpan pun ingat diri jangka sapu cuking rema putih ing mastaka. Coba geruan adi manis si Chandra muka. Alah, iya. Lagi nak jalan Chandra muka, nak. Mau mikir repi bapak.
raksa kepelintangan babalean palesna. Senajan di kantung arang kasayang wawusna. Kisabalat dipanyar diremukkan wanana. Pemukia long akan ngarang Canda geni syawak imbal wacana kauhi pun pati Candra Patitian Candra Muka boten kantun sadaya wadya balak tentara kot buta angkot buta Wenirhangan dikani pun sentak sengor mengkaten pengamikan cait Pati Sun Candra Pati Yai. Candra Pati lan Candra Muka kadang isu. Coba-coba mereneah duduk pada karo isu. Bagi asa teka awak maneh coba keharap diuk nasing rada deket rai. Dekapin ulamu. Menyusumaga kaula pun Candra Pati. Ngatung pun semua pangabaptis bonyok panti dengan Sri Paduka. Diterima semua pangabaptis bonyok panti. Syukur, syukur, syukur. Yaha, dokromo Eka pino dama paduka bunyuk sumangar kaula pun Candra Muka ngahatur ke nampi dateng pembagi Sri Paduka Gusti kula kalayan ngahatur ke semerah pangabaktes bunyuk paduka diterima semua pangabaktes bunyuk nuhun Atu kali nanti eta tina naon rupi kalepatan ageng sareng alit aralun malung kasukun tampura anu katerda muga muga mugi mugi ulah kirang nyahak sami.
biak kanau teh ya. Percaya, percaya Belandia. Mestilah dia kanau. Guru kagere Simon baru. Ya, kagere Simon. Simon di mana? Batu Nunga. Wah, lain gitu. Salajengna Purwadampa Gusti Nyaurieu teh aya pikersaeun naon. Kieu sategesna awak maneh disaur lain waktu di teang lain masang. Dah ultima. Saperkara kaula maksud negara kendasa kabungah ati nu teu papadana. Ibarengan ku rasa ka sono istu teh aya watas wangen mah istu sono kaya baningna hayang geragoh kaya geragoh ketemu. Sugemak dina waktu ayeuna bisa riung kurung patepung lawan patepung ngararai. Allah. Dinang tu awak maneh tingali kana naon rupa kajadian-kajadian nagara anu kaamah ku wabah waktu ayeuna. Matak nyeri nyalingit kana ati. Matak sumramah kana bayah kana ras. Ajam anu tumiba kana ieu nagara. Kusumramah na ka sakit raya rusak katibanan ka sakit. Saban poe korban kata makan. Anu alet-aletan telain arak-arakan tapi anu deuk kukur jelema. Sabagian gede bangsa kaula di lingkungan bangsa miupan. Aya katerangan ti dukunan lepus. Ti bapa-bapaan kaula pananyaan anu beunang dipersaya impona saban waktu ngajegur. Ya. Aya anu meleset kakarak kira hayat sager angang tina wabah kelam. Ieu nagara di tumalan ginjal. Tuh. Kakarak rayat waras waluya. Nah. Eta sacarabih karabih hari lamun di tumalan di tengah alun-alun kusirah jelema. Eta jalma saurang tokoh masyarakat cenah eta ngaranna Teh Semar. Pawongan Panawa nu dijieun ulu cupu ku Panawa. Tah jadi ku kituna kaula bakal nyewit kulit poncrot getih ka awak maneh wayahna init ka amar tadi kampung Tumaritis dinya aya aki-aki anu kahot umurna. Semar ngaranna eta. Amuing amuing amuing. Maha an. Waduh. Upami seuk Panawa-panawa kitu mah kaula teu rada. Kumaha? Surada seber. Kanggo ngalaksanakeunana. Bangsat. Kurang ajar ipis burih mihuyuni hayam kamiri ha? Aing nyeun patih dibarengan ku rasa kapersayaan. Coba-coba. Deg-deg apa moal? Ha? Ngomong basat. Teu sanggup sia dipecat tina jabatan ku aing. Beres. Kadang-kadang eta kulawarga maneh ku aing digantung dina tihang gantungan. Anak pamajikan maneh geus moal nu ngajagari tenyo kalian inget yeuh nagara hukum paski sarasa eutik paling untung diteuk-teuk leungeun sabeulah. Eta adilna rugina pisan ku aing dipaehkan aing moal rugi kaleungitan nyawa jelema kitu ipis murih bangsat. Ya. Ya murah teh oge. Ya. Ulah baha kayu. Ulah baha. Sangeman mah sangeman we. Waduh. Saketil miri salah satu madereng unyuk sumangga. Eish, bener ya. Bulan harup ditambah di gaji ku aing. Dibere persentase
sapatu weteh keneh kenca wungkul top. Dinten mana? Ayeuna waktu besar ini. Teh hasil beuheung maneh katina. Dupi abdi barengan maneh. Berat. Namun balik ngaran teh maam ni HPW anak pamajikan. Allah. Titip. Titip we. Mahata. Isi kumaonam itu ieu. Permios Gusti kulan muga anu mrestu. Berpangkatan diduakeun ti Islam. Rampung dawuh tuntas pengadilan. Ya ya. Mugian diraya lumur mimit diraya. Mugian diraya lumur mimit diraya rana. Lagi ya tukang lumampah. Iya lumampah. Kantun lampah kena utusan di nagara Pulau Majeti. Ya. Diserangan ku galih prikatinan utangang tina sifat kagila tejauh tina rasa kapawur ingis mayunan warga Panawa. Kantun lampah gantus kami nursita tawon tenan desa kenal gorowong kampung tumaritis griyo nalura semar kuta pawarna. Ya. Nuju di riung-riung kusapola putra garwa anu dina waktos ayeuna nuju teu damang wales upama siang tega ngantungkeun tuang upama wengi onya kitu kirangkul salamina ngabayak-yak langkung repot teu damangna Kiai Luras Marpuka Pawang. Atuh penyakit itu para pangagung nuju ayat dina kaprihatinan margani pun sedina nenda Prabu Yudhistira ka icalan pusaka layang jamu sekali musanda. Medana Semar Kuda Pawana nyaur para putra garwa Dewi Sutiragen Astra Jinga Udawala Katut Naragareng. Ayana. Kuana. Ayana. Mana inu silain pun setan lagi kitu ya bitis nyarari ka dia kitu lah jarah rauh Astradinga iyo geruan main kalau dia iyo iyo uyah weliar cuman dah masih nak ada kurung aduk tukang yang mencetan bapak pan sidik kira macam loba kepelentingan gitu ya tapi kepelentingan ayo udah itu ya kepelentingan kepelentingan gancang bapak mana kacita pisan ujan banyak nak kulajar rawuh anak Wow.
sepala putra cepot kudawala Maria Winang nong klire Agung Miraga Sukma Semar sana dana guling sana dana guling Semar sajati Lurah Semar kuda pawanan ujungnya bayak ya salira naparantos ragas tina sakawit momplotan di kantung tulang sareng kulit. Duh. Tulang iga nyarah rocor katingalna. Prihatin penggalih anu taya papadana sakula warga sok sumawon ten Dewi Sudiaragen nganika. Aduh ayana, mana si asra jingga bencetan lagi tu aing punuk ya. Abangnya bencetan lagi yang sedang berada aljah abangnya jeruk. Malah tambah lagi. Serang-serang usil aing monyongkanya. Naon peting tepi ka subuh marukana. Ya, dicampur jeng aral bencetan polote. Dewek we abang. Tak si garing mau acan mah. Nyaho, gablok. Panain, ngkes. Muntung aku rengken patur, ey. Bisi di suriwa aku, aing. Gila, aing mah. Hei, nyacupa itu, nao nukar wasi itu. Kabeh ujang satu langsani nyari, aing. Aduh, jengah. Ampun, jengah. Yuh, ampuni mana?
Bapak cepai pugu aja yang mancing. Nah, kalau bapak tinggal pernah mau, tak kamu. Ya, arah nana dah, bapak. Ing kompres deui mah ku cihornya nyanyamutan ye si rasa beulah. Mana si Dawala? Iya, Pak. Tu abdi kengeng belut menang urak belum pais atuh. Ah, henteu bujang-bujang hayang barang dahar aing. Hayang naon atuh mot sina? Pak. Dah. Pak. Dah, ieu. Ya ha, cece meninggal jeleng. Uing? Dadah. Ayang kaleno, Pak. Wah, ya. Ayang kaleno. Ya, yang barang dahar, aing, ya. Barang kaleno, bawa tu tasik. Astaginga. Abi, mah. Cik, atu mana tercinga ya kakayang ka itu kumaha carana tatanya. Sugana ya kolot nu beunang dipercaya naon atu piubaran bapak maneh jang mana teh kalah cicingan kitu. Ya, tanya tanya naon. Sakit ke sakit, tanya terus. Ya, ya, keterangan di Panayagan cina. Baca mata. Eh? Cuma keterangan anak kau. Barangnya nak kupipiti, cina rucang kedong, cina ke karang cagur. Rucang kedong, cagur mengkupincuk cagur. Kejo, kira. Jangan cupa sesauran kena bila ayah kapalai palai naon. Ah, entah, entah yang naon tawa kahayang. Aduh, jangan kamu jeng maya nyalakit kena ayah kena susu manjeri. Jang urut. Jangan, saya kalau tidak lakukan. Atau mana tercicingan gitu salah seorang yang pencetan. Cuma ngambil cerdau gitu tadi oge. Hehehe. Karena warisan, cuma apa boro-boro. Ya. Anak bapak teh? Iya susu urut yang susu ke anak urut. Tong tarik teh ingat dua ya nak. Tarik muju, sakit mah muju. Aha, benar. Iya. Tak sakit tu. Tadi oke sakit yo. Pak. Iya soal imah teh. Awan teh. Mau bagi tilu aja ini, mau pengajakan yang bapak dah ini semua bapak mariwe pasyang. Lah, mana tebet ngomong gitu jika nu ngarep-ngarep bapak mau tu yang pamali cu. Oh, pada kudu papai ikan cahaya ni mak cu. Ya, sampai bawa pasyang kena. Lain-lain monyong. Naon, lamun bapak mau sila yang ditnyokot naon anak imah. Eta tepi ka di arep-arep itu bapak mau teh ngarep-ngarep ye sia lamun bapak geus mau teh gujrud urang pasea. Nya. Eki mah kasaksian ku bapak dewek naonana sileng naonana. Nya ngaran bapak rebut wates. Ari cek kokolot mah kieu ye. Nggih, kumaha ti pawon. RW mere katerangan. Ya. Heeh. Kieu ye. Tina soal bagi waris. Jadi antara anak anu tilu putra-putra bapak ya. Aka kuring jeung sigareng. Ya. Cekolot saha anak nu panggedena bakal kabagian teh golodogna. Wajuh. Beres yeuh. Sue pisan aing mah. Aing silaing tak kuring anak panengah kabagianna teh tepas jeung tengah imahna. Wajuh. Adek taru ngatun teh. Gagajahna pisan sia mah monyong. Ya. Ai aing. Aduh. Untung kasar gareng. Ada yang bagian. Lamun si gareng anak pang bungsuna kabagianna teh dapur ditambahan ku sayang hayam kitu. Ah, genah tama. Rugi atuh euy. Hah? Kan cicing napang leutik teh. Ya mah lain cekokolot jeung ngamureun aturan ilaing jeung meureun. Ya. Ha? Ujang. Iya, Pak. Ayeuna mah kieu teh bapak culantaran ti poe ka sakit istuning eueuh pisan rasa geuneunan. Wayana silaing ingit ka kota deukeus sana para pangagung laporan ka para pangawuran ujang dewek kejigana itu geus deukeut ka masa pibalik. Ah, jangan. Ah,
Hampura bapak cintina kesalahan gede yang letika ilahain yang anak bapak anu gede kalayan mehapekan inung silain mangkade ilahin kudu rumawat kanu jadi inung sangesna ditinggalkan ku bapak yang urusanan ku silain syarar ayana. Karena bapak tiga sebuah ubaranan yang sepeda di duluan ya. Kade ilahing ulah dek ngijing sila bengkok sinemah ka para pangagung ka para pamimpin tiluhurna pupucuk pamimpin tihanapna RT etaan wajib disemah ditaatan ku sila lain ya. Bisa ceboga kermula sara ilahin geraprak gerak muntang ke pengawulan kumaha baik sarana ya. Ma hampura bapak ma ma pamajikan anu satya ka bapak ampura dosa bapak gede yang netikna. Udah warna luas-luas ting, Pak Yai Abi. Yang sahan, yang abi, can sunatan-sunatan acan. Wah, banyak. Tobat keing asdajin aku makabai bapak maneka Kang Semar. Kakang, iya mah aduh jeleki. Umah, bapak mana astra jingga geus kieu kaayanana Ujang. Ampun ting atuh laporan ucuk ka RT jeung tatang abejaan. Tuh, tetangga kumaha sidik imah jauh ka tetangga. Heeh. Tobat teuing. Lebet nyeri Kakang sesepuh ka dadana. Pak. Pak. Iya, Ujang. Hapunten samudaya kalepatan abdi. Rumaos abdi bahe care kang Ujang tersebut asan tiasa mulang tarima abdi dawala, Pak. Alah. Ujang dihampura dosa ilahing, Ujang. Tobat teuing dawala kumaha bae pipetaeunana, Jang. Udubillah. Iya, sarhadi sana. Kemarin ngaji tua, pergi kaki Pak. Ya cu. Gusti mau ngahapunten kabi upami segaya pangampura ti bapak sareng ti ma bapak tangka derajat mak tunggu rahayu. Dah. Inarasan di rumah os abi tetesan tiasa mulang terima kanu jantan kolot kan ukur ngajengkel kene. Siang ngungi kanu cari kolot. Pak, pihaya kapal ini naon ya cupa. Awah dewek-dewek kahayang naon-naon mehapekin me inu silaing usyuku maonam. Bisyaya nunagi cukang kiridit bayaran hutang jual we hayam sasapihan. Ayah, luar-luar lengkap. Men hayam beah ku cekak. Nyaha. Men kerbihaya kermunasara. Ya keur mulah sora mah wahnya silang teh ini teh kitu ka bojong loa. Mengko kayaknya karang kai ka kantin. Naon teh kaejetan? Cucuk kesok juga na kitu jan. Kumaha? Kumaha? Naon teh kitu cucuk? Hahaha. Sigana aya gerentes dirinya nya tah. Aya dina rasan dinya mah pakeuna da eta mah bagian abdi nu hirup. Daya abdi mah moal kurang baraya, moal kurang dulur kaler kidul kulon wetan. Oh. Ngoloyong ge kayaknya ka jalan dalam kaum ka SP. Dah, mata. Ka tropik jigana. Nya aya meureun keur lawon 15 meter, 15 meter wae mah kang bungkus kitu. Aya Kang sisa sepanu. Barang sawager magan. Sonira merja. Sonira pakurman satu sapratane pun dua utusan di dua negara.
di nagara Pulau Macetilan, di nagara Girisadasa, Raden Patih Candrapati kalawan Sang Hyang Permana Dewa. Anu samasad meriogihkeun Lurah Semarkuda Palana, nanging anu hiji tujuan anak kanggo tumal, anu hiji kanggo didama-dama, dimumule didamel puputon. Dua utusan bantrok di buruan. Mamar niranga teman ewuh pakuingan. Mamar niranga teman ewuh pagulingan rana, iya dadayu lagi prapta. Ya. Hei, dupi saudara kita bari ka mana? Bari natamu? Natamu ka saha? Lurah Semarkuda Palana Pawongan Panawa. Isuning sami di mana lingi? Kaula ti nagara jin. Dupi salira? Kaula mah ti nagara Girisarasa. Aya naon maksud? Oh, henteu. Dupi salira aya naon? Henteu. Aya priogi we, penting. Pak, rasan we. Punten. Duh. Pangapunten. Aon tadi gogog anjing rageng. Hah? Nah. SMA manu nagih? Ah. Candang turunau-unau. Tukang kredit? Ah, kredit naon? Pangapunten. Aya SMA di luar jang. Eh, denge deung. Tulakan nagih hiju. Ya. Hare-hare we. Pamali ulah kitu cuk, ulah nyingkakan SMA kaya dieuweuh keueuh dosa ngapokongan maneh SMA bukakeun panto. Jo. Tah nanjung ceceuleuweungan de kumaha eta? Ya. Saha tateh? Ulah kaget ye kaula ti nagara Maceti. Pangapunten. Pangapunten nu. Mangga linggih tatang. Gan we anu deuk ngagawekeun. Ya, mudah-mudahan we Kang ah. Aya mun keur mulah saran jadi kolot. Mangga linggih sung. Mangga teras saya senal mah anggo we, anggo kae mulih laan. Waduh, pangapunten neng, neng, punten neng. Kekapin udah melkaturan. Ditampil hun, ini kurang ini deh, tidak mangi deh. Nuju undur. Omwing. Bang, punten bang. Mangalingi. Apuntennya tengah ngo amparan kulan. Pangapunten. Mangga linggih tatamu. Pangapunten mah. Mangga calih. Mangga linggih. Ma di payun, sawios di pon. Is di payun, sawios di pon kerwas. Peturang kapas ngangoteul cing apa? Junjunan dupikir
kirekeur sedang uyung. Dupikir keur sedang uyung sumablak sumablak ka nyanya Kabanjaran ka sorean gerenya mang ni pun tiris sarang malati penasaran tan ka sorean du sok ingis ma di pipir panutan karempekan ku pada hari abdi muati pikir ingkang prapta yaya dadayo ingkang samya pada ingkang prapta pangapunten pangapunten kapain sareng pasawi yos di dewa isna
Teh sae sawiyo. Isnawet. Sawiyo. Isnawet. Sawiyo. Tong mah kedawet teh. Aing beda semah nu dua teh. Maha kan teu bedana kan. Muhareup maradak kereng jiga jeger. Ya, beda pregesnya. Jeger teh naon mah nyok? Oh, obos. Weh. Obos rem. Dedeh teuing jang. Coba gerak tanya kui lain ya tamu teh di mana? Ya hasil mahnya maya di Cinggaruruduk oyak balubu. Belumnya imu ah, gitu. Dia sian dua ante teh muni guyan gayun imah. Ya pasti. Imu. Coba gerak tanya jang. Pangapunten sih. Punten mahnya ye. Dah sih. Kada itu mah harus dupi pangresa teh saha sareng nu ti mana sih. Lah, tebih kaula teh. Tebih mah. Somo. Umat pagar sih. Hei. Eh, tebih kana? Ah, mas kada be ditu. Tupi-tupi teh tebih ti mana pangresa? Sareng sakanya jenengan. Hari ngaran kaula teh pun Candrapati. Tupi ye kiji deui. Tupi ieu sih. Eta sanes mewok wae dina balik panto ka dieu kapayun atuh. Sawios di dieu wae mah. Saha teh? Kaula teh pun Permana Dewa. Pelan? Permana Dewa. Di Maribaya. Jalan semnyong. Pelepas dan naker-naker teh. Sacili teh pelepas gitu. Naman. Permana Dewa. Oh, somohon. Naon cenah? Teuing atuh. Nah ieu teh bet jiga nu benten tamu teh sareng sumpingan tapi jiga nu benten. Ieu da tepan di buruan ieu. Oh henteu sareng. Henteu. Ieu manawi teh sa kelompok itu. Benten deui sun. Hay kaula mah ti nagara Giri Sadasa. Dupi ieu kaula mah ti nagara Majeti. Ti nagara Majeti. Gang Pabaki. Wais. Majeti. Ay sumuh mah ieu ceuli teh kieu teh kumaha. Ya Kang Minaker kitu. Tepi ka mos pisan. Meureun pedah make headphone. Nya. Pedah ieu meureun make ieu ye. Naon? Lah? Naon? Naon? Clear marker. Wah. Mana? Clear marker mah pergi ngalicin monyong sia. Ah entong sok ngaboro-boro maneh paragi ngalicin mah polka ngaranana ogé. Labreskeun. Emang, kula heuri mah. Ieu teh kala teh aya penting dongkap kene teh. Dupi saderi aya naon? Pamangawe ti payun. Is teu sae. Ah ti payun. Ti payun we mah. Nya atuh mun teh kapungkurang nya, kapayunan. Angat. Ah punten teh kulan nyeuteu nyata kitu malum rerompok ku palupuh atuh. Nun blak-blik-blak linggih teh pun cereket. Cing rareket. Bare tu marus kaula teh dupi bumi na luras mar kuda pawana teh. Laras ieu. Tu geningan jang. Naonnya? Laras ieu. Tapi nu damang laras ieu teu lepat. Komui dupi ieu nu teu damang saya. Dupi ieu teh nu teu damang teh saha? Kuningakeun ieu teh salaki kaula. Nyai pisan anu kasebat tadi bapana barudak. Omuing. Ya. Babe sun ieu teh. Dupi Neng, naonana? Tapi mah damal kaula teh bojona. Waduh. Ya. Garwana ieu teh lehna besareuk-seuk pisan nya. Putri gelis kawanti-wanti ngan ungkur hina pakeana eungku ieu teh. Waduh, lamun seuk saimang jeung pakeanana moal teu jiga bintang film jigana ieu. Lebarnya. Dupi jenengan saha? Kaula teh Dewi Sutiaragen. Sutiaragen. Aye mang nu diikat saya. Mang. Tengenah pisan teh mah aya ka indungna Neng, aya ka anakna Mang muni nyalingit kana hate. Lamun seuk lain semah ku aing di dagor di dieu. Wah. Ulah ajo jeger mah kana.
nguningakeun yeuh pun anak. Mana teh? Iya. Daek samledok. Aduh. Aduh. Nah, bejauh. Ngalaka bapa rupina. Bisa jadi. Nih. Wah, sajadi. Aya nu diikat saya. Jadi, Klan. Saha? Rudi Hartono. Ah. Ulah jeung heureuy cu, ieu teh pun anak Astra Jingga ngaranna. Oh, Astra Jingga. Aya nu tukang? Abdi kulan ngenalkeun Nyimas Pandanwangi. Wah. Nah, buyut ratu. Buluh. Nuju teu jadi orang hejo murid maneh. Dawala kulan. Dawala sumuh. Aya eta di topi? Saya. Iya. Nya. Gareng. Yeah. Dek maun euy. Ulah kasar gareng. Ulah kasar. Ieu teh kieu ieu teh. Aya naon pamaksadan? Anu mawi kaula jauh di jungjung anggang diteang. Kaula teh nampi utusan ti nu jadi raja ti nagara Pulo Majiti. Tupi maksad naon purwa sumping? Goh kieu ieu neng. Ham, rekenya. Naon sumping? Naon maksad sumping? Regepkeun Kang Rang. Ari nagara kaula teh kaamah ku babah. Oh, kasakit. Anu barajalela. Upama katrap isuk-isuk sore ngajeng yehe. Upama katrap sore isuk-isuk pae. Oh. Korban geus patulaya. Numutkeun katerangan anu beunang dipercaya. Sebagian gede ti kolot-kolot. Atawa ti dukun-dukun anu leupeus. Oke, hasil tapakur kakarak ieu kasakit eungit. Rayat baru ya, lamusuk. Di tengah alun-alun ngaruang silah jelema. Kitu nemutkeun katerangan. Eh. Rah ngaruang silah jelema kulan. Ya. Saha? Sebarah hiji. Hiji cukup. Loh. Dupi nu dipimasat. Anu mawi ieu teh aya hubunganana. Jadi kawat teh sanes. Istilah nangara repot ieu teh naing. Lah dikumaha sanes teninggal kana kaayaan teu damang Bapak Semar. Kaprihatina kula warga. Jadi teu dipriyogakeun ku kaula teh. Ya ieu pisan tuang saroge. Janten bari disuhunkeun mastakan Lurah Semar kuda pawana bakal di ruang di alun-alun. Eta. Tong bak Gusti. Ampun teuing jang. Astra Jingga. Uluh. Geus rupa-rupa pisan aya jelema keur rusak. Geus jodoh we sesekelan teh tepi ka manang mah hideung. Tah kitu sarerek. Aya maksud sarerek naon ye? Aya kaula mah benten deui ieu teh aya salira mah kanggo tumal nagara. Ya, punten-punten. Aya kaula mah kautus ku raja kaula meriyogikeun kanggo ulu cupu. Ayo, ulcuk udang. Bade didamel pupuden, atanapi puputun. Bade dimumule, bakal dipandang masyarakat anu utama. Kitu pamasaran kaula dungkap ti nagara. Atu maritis ite, kautis kanggo ngabantu Lurah Semar kuda pawana, nuhun-nuhun gesadaya sakuda warga. Tiasa ngiring bade dibantun ku kaula. Utami nama kerah ngalih wesaraya bakal dinamal jimat di nagara Giri Karasa. Oh. Obat keing anak ing geningan kitu yata masing-masing maksud. Oh jadi anjir maker. Pupunden. Dekijin jimat. Dekino. Eh kau lama nanti pehan ini. Oh. Ya anjir jadi mah heuras pisan ya. Sugan desa maksudnya kan. Ya ngan urang cing waspada jigana yata sanewara yata. Ya. Tunil. Sanewara benang madami, padami juga. Awas, tong dibikin, eh. Dibikin edan-edanan, eh. Ya. Edannya anu, ulah dipegatan, eh. Antara, eh. Cuma syagareng. Janten hal iya, peribuan. Nen Putri Sudiragen, Bapak Semar, Palaputra Saraya,
Wayah nak kedah ngiring ka nagara Girisana sabaka di damel puputun ku kaula di ditu. Yo. Ya, terbisa, terbisa. Heula kaula, heula kaula nu datang, heula kaula nyarita. Dibikeun urang Semar nuhun. Teu dibikeun cilaka kawe mah kawe. Da teu pira menta huluna wungkul ieu teh. Kope awakna mah. Kope awakna mah. Ya, teu butuh sapa awakna mah. Bae ka handapna mah lah. Ieu mah lamun dipasrahkeun ka nu anyar ribut teh mah ieu. Eta mah nyangakeun bade ngiring ka kaula eta nu disuhunkeun sana teu ngiring ka kaula nya cilaka rupina. Coba teh injang. Kumaha geus kieu jadina cik atuh salah saurang tanggung jawab ka acara ricing kieu. Astra jinga. Yang ujang ngabdi hareng nyedek epi cerikeun. Iya. Naon ieu teh beus asa ribut teh injang. Aih-aih dedengian teh aya nu deuk merelukeun. Aya nu deuk ngarah nyawa jeung bapa deuk dijieun puputun ku si emah anu dua. Tanggung jawab da wala kalau cicing wae na kumaha awak pare teh teh nyaah ka kolot. Cing. Bang, sasaurang. Neng, diri bikin neng. Yang akan mereka pun anak anu geus dewasa kahareup jang. Kan abdi mah tenang, munur A. Sakumaha anu disaurkeun tadi ka kuping sarta ka hartos. Salira ti nagara Majeti kanggo tumal. Nya, somo. Sontong sasentak teuing da jelema soak abdi teh. Ya. Salira ti nagara giri kadasa kanggo puputon, ye, yeah. Semu. Ya mak ya teh abdi ye. Yeah. Abdi gaduh bapa teh ngan hiji-hiji na. Salira priyogi kupun bapa. Ya mana datang oge ka dieu. Semu. Dupi ente. Ya. Yeah. Priyogi kapun bapa. Ya buku. Semu. Ya perlu kujiwa na. Ya. Yeah. Mastakana bari di ruang daun alun. Iya. Semua. Sabara wantun tulang daging. Usyabu. Oh, tibatan papaitan gitu. Ulah hari, ulah hari. Bapak Semar lain hari yang ada maka jenggi sebut tulang daging. Iya teh ulu cupu iya. Semua. Salira priyogi. Ya pugu. Ente priyogi. Eta titari. Semua. Iya priyogi kupun bapak. Iya priyogi kupun bapak. Ay iya wani kadieu henteu. Tadinya kitu we kare kitu tah. Euy. Daon ieu teh. Nya, ente perlu ku bapak kuring. Iya perlu ku bapak kuring. Ay nu nepi kabutuh ngan hiji anu butuh duaan. Iya wani kadieu. Iya butuh. Nya. Tah lamun nya wani kadieu henteu. Hai, kudu teu wani soal gelut make heulaanan. Da kaula ge moal pati-pati init nyorangan lamun teu dibarengan ku kawani. Loh na bot. Moal ngengkeun wawane soal gelut kaula. Taya ya ulah dogdag di imah ribut yang ngadorok-dok imah kuring ye. Soal pasea aya tempatna deuk di kebon waluh. Ya. Deuk di hareupeun imah. Ya. Deuk di lapang badminton. Ya. Sok deuk di kantin can angeus jadi. Nah. Sok hayang nyaho. Ya. Ulah dia anjeun merlukeun Gus Mar. Aya mah. Aya nama urang tangtukeun asih. Meureun ieu teu priyogana dawala. Putra Gus Mar nangtukeun. Saha anu meunang? Nya tangtu eta nu bakal boga bagian Semar. Cing hayo tangtukeun kawani. Kaula moal pati ini curangan lamun teu barengan ku rasa kawani. Tega lara. Tega. Pati. Tega. Aya kumaha eta ngadon cing peruntungan di dieu? Ay, bejel, bejel. Kumaha bae anak ing tinawang duain awayakna bapa maneh kuduaan jang urang nyumput di tukang di kebon salak pralu mah di dua kesaksian jang. Oh,
Jeti mabur titu maritis anu unggul sang yang permana dewa utusan ti nagara Giri Kadasa. Mang Dawala, iya kulan hasil kaula itu beres itu baru kejutan. Akara lalaki disebut naoge. Kaula nu hasil nya anu kitu aeglot. Nya kitu aeglot. Mangga Bapak Semar bari dibantu saena mah sakula warga we ngiring. Nanana. Nya Bapak Semar bari dibantu. Ka mana? Gara-gara kaula. Kiraha? Nya kapanjang jite kitu di mana kaula hasil? Bapak Semar keur kaula. Cek saha? Nyapan kitu aturan teh ha cak saha? Aye teh kumaha? Kumaha aye entek? Nyaha. Is naon aye mang? Eta aye alo kumaha? Ulah salahar teh kuring teu nyarita kitu. Ceuk kuring nu dipik kabutuh bapa kuring an hiji. Iya. Ceuk kuring kieu, iya butuh ku bapa kuring. Ceuk anyeun? Ya butuh. Heeh. Butuh. Butuh. Itu butuh ka bapa kuring, butuh. Ai iya wani ka itu. Kitu cekuring tadi. Nya. Iya butuhan ka bapa kuring. Aya eta wani ka dia kitu cekuring. Nya. Eueuh papaitan lamun anjeun meunang bapa kuring dibikeun eueuh kitu. Ya. Ta saksina ge omot. Sok saksina ge aya. Loba. Loba ngayud. Pabaratak saksina oge. Nya. Nya nya na kumaha ieu teh aturan teh? Ta ayeuna urang nyieun aturan deui anjeun anu meunang. Nya, salamun anjeun anu meunang butuh ku bapak kuring. Butuh. Kadagoan. A. Weh, adieu. Sok Kang, pengen cekang ah. Naon weh? Talamun bener butuh ku bapak kuring, kuring moal burung mikeun, inung kuring moal burung mikeun, sigareng moal burung mikeun, ngan aya nu bakal ngahalang-halang teh ieu jelema bedegong ieu. Lamun ente bisa maehan ieu jelema top. Kuring bawa ka itu. Tak itu tak bisa. Selamat pagi. Ya, kayaknya. Wah, ngalieurkeun, lain ngalieurkeun, kurang harti jika na. Sangaran anjin, pesaginya. Anakna Semar, anu panggedena. Dek tibikeun bapak anjin. Ya, ujung hingga bapak kuring sajan bari kuring pribadi cenanaon. Jik bawa sakulawarga. Ngan lamun geus bisa ngabedah tak-tak kenca ka tuhu. Pegat ku salah mar kaluar geus bisa teles stop teu kitu teu bisa. Nyaha. Urang ajar heuh nya teu bisa diwarah deui aya nya. Nyaha. Alus siku teh asup pisan kana iga burung. Wah. Maju aya nya. Hah.
Patih Permana Dewa dipun jamah ku Astra Jingah kapi darat temahna mabur di bayunan paungan. Nyahan dulur kuring-kuring takarak persaya nempo aka nyuma cakal lanjut kulang hina ting sedih. Bermela anu jadi kolot ancur di pertempuran payu korban nyawa wajar namahan patik ini rek mulang kan ilusi kan jadi indu kan jadi bapak mulang kan kanya akan jadi kolot asna jingat mak dadah dawala iya mak iya bapak mana yang ngesengap ngapan tulungan gancang iya isi bapak silakan itu. Kakang Semar, mana baru dak mak ampura papa, es dagingnya mak kancang. Pak, pak, bukan pak. Papa mana yang sekarang perengkap negara tempoh kesini nada yang kumabai tulungan. Pak, Lanongan ku sakoteng atau? Banyak. Kakang Semar ya tahu lah kan, ulah tega. Dawalah ku mah bayi pipetai nana kamana ubar. Tak ku kia nama ay jauh kaki lini teh. Aduh, ampun teing. Pak. Pasti anu teh biasa dipungkir kadar anu teh biasa disinglar papas dan anu tumba. Nasib nalurah Semarak kuda pawana parantos tetiasa ditolak dedugi kana mangsana ngantunkeun kurungan utang sukma agma medal tina salira Semar estu teu daya teu upaya sosa dikantunkeun awasna cepi dikantunkeun danguna pangamung dikantunkeun angseuna lamai dikantunkeun lisana kantun nangkarak baeut istirah sukma manah kaluar tina waruga nurus ca sekaring wang nurus ca kaya sekaring wang sukma akma kaluar tina salirana astra jinga pak kira tempuhkan bapak mana geus teu naon-naon jang aduh gusti ampun. Wih, penasti kesayang widi mapan bayak kena lara, ya kena lara kan. Aduh, kakang Semarat tegak teing kakang. Pak, baju sehari pak, ya. Pak, yang tibatan bapak maut mas saya abdi lah pak. Ya. Alah, khawatir. Untuk bila? Ada hadi, degang hubung. Pak,
Aring jeng saha, Pak? Pak, yo Aring, Pak. Kani ayah nukdaya bapak nana kakang semara tegatein kakang milu kaulah kakang. Milu aki paeh, Pak. Mapan bahaya kenal ra ingkang tinulis. Ya, kersane yang tumampar. Kenira, is kenapa ti? Ya. Ya pisan apa maneh tegat temen kakang Semar, kakang Semar milu kaulah kakang Astrajinga. Dok, kumaha bae mah jeung sakajang nyeri nang ah ah ieu keuning sing horeng barang nu dipisuka, barang nu dipicinta, hiji waktu bakal dipisahkeun tina kasuka jeung tina kacinta. Alam kena kurusak, tumampi wae kana kadar. Ya siban pikaki, aya ayahan we aing euy. Pak milu areng, Pak. Areng jung saha, Pak. Pak ngkaning areng can kawin, Pak. Jeung cibatan bapak mah maot ka jeung sida wae. Ya, paling mah makeun ka batu. Aha, geus.
kaniaya anu taga papadana Gusti nu kagungan upami widi mah kaula we gantina nu jadi salaki. Ah na mate tu mampi we kana kadara anu tumiba tos kieu mah kumaha kantun laporan we kana wajib. Anu kagungan wewenang boh kajuragan Gatot boh kajuragan Ontarja. Kakang Semar milu kaula kakang. Milu kumaha macam mesin-mesin anu paeh bisa bawaan. Ais paeh-paeh kada cuma prakana cakir. Nya ieu anu disebut milik diri bagi awak. Papastina anu tiba mah kada cuma pi kana musibah, kana akibat, kana ujian, kana pasten. Pati utusan ti nagara Giri Kadasa tekebat mulangna nanging nilik kesan ngancik nyawang kesan nyawang ti kangangan kagunakeun aji kalimunan anu teu katingali ku soca umum umelayang nyawang ti kangangan kumaha kaayaan anak kula warga Semar datang niranga teman ewuh pagulingan rana datang niranga teman lagi yatin nirang iya prapta sagara rupa oge kudu make politik atuh nyaan eta teungeuna jelema nu diikeut halaur kakara kaula mangih lawan jiga kitu teungeul tepi ka keuteur karasana tapi katemung keur aya dina kapihatinan da aya di bawah sararea moal daekeun iwati ku cara kaula sangkan ka bawah Semar we wungku leuwih alus ku kaula deuk disabet di luhur nah ieu teh Semar teh geus maot atawa kumaha lamun seuk teu aya janji ti raja mah ieu teh lamun maot kudu dibawa layona sumawana hirup kudu ka bawah hirup. Ayeuna jigana, jigana Semar geus nangkarak paeut geus ditinggalkeun ku hirupna kari wujudna wungku. Wayahna Nyi Sutiragen Astra Jingga dawala gareng ditinggalkeun ku kaula bapa maneh deuk dibawa bakal disangakeun ka raja. Pati utusan lajeng sinapet leur sata bana. Sata hayam warna wolon katos hayam dipun sabet heulang dicanak dina pangkonan Dewi Sutiragen. Tobat Gusti dawala. Uyuh Gusti kudu bilah. Tobat deuing Astrajingga. Bapa ngapura bisa jadi taku si wawal. Apa? Heu. Awas tanah. Taniaya nu taya papadan. Papa maneh aya nu mawa ujar kumaha geus kieu pipetanana Kakang Semar milu Kakang. Astran inga kumaha bae pipetanana yang salah saurang kumaha ieu teh atuh Jang. Mah kumaha mah geus kieu mah atuh. Apa, bisa yang jadi mak ku semah-semah nu tadi hiji diantara mak tinu dua eta naha ieu teh ti Majeti atawa ti Nagara naon hiji eta a hiji deui teh rasa kiri nyamanya karasa naon kiri karasa diantara na eta urang laporkeun naikan wajib tah jantung mah keur dilaporkeun urang tangan urang susul ka dua nagara urang aprak jang. Majid kumaha pengawakan istri deui. Kakang Semar
milu kakang. Barang sawek Dewi Sudiragen anu jerit koceak mebet-mebetkeun salira di satengahing. Sapratane pun Raden Gatotkaca tumekah wontening tumaritis. Sah, sah. Juragan Gatot. Mangwas pada neraka salang. Mangwas pada neraka. Pada tumarengan anem ya pada tumarengan anem mangwas pada katung pada tumarengan anem lagi ingkang kaget paningali ne wis kena dikin pina asti kersayang widi kersayang widi Bapak Gusti pangawulan anom keningan keresan supi. Agan. Agan. Nuhun kan. Alah. Pohon. Ditadi agan. Ayah kadirin naon dawala. Repot. Nyapot. Menyuhur isi di babuk. Ya. Ya. Silaka pun bapak teh. Bapak na barudak anom. Tiwas. Tiwas naon wak. Carita ke nas dagingnya. Ngomong siya. Wat? Sereh ya, kan? Agan telah sumping cilaka pun bapak. Cilaka dahon. Tong bari jeng cerik nyari tanah itu. Atuh si lain. Kayak ngomong, kayak harip ayu sedik. Emang epif bibir, jadi oke. Namanya juhting bibir. Carita ke ndawala. Si lain, kayak ngomong kanal bibir. Kita coba di kanal tepelan, namanya itu. Atur uninga pun bapak teh teu damangna langkung-langkung repot. Luy. Atuh naha dikersakeun mae aya tamu duaan ti nagara jin hiji ai anu pangpayuna jenenganna. Saha teh, A? Untu sama Candrapati. Nah, Candrapati. Candrapati ti nagara Majeti. Aya nu hiji deui ti nagara nah untuk teka sebutna ngaranna mah Sanghyang Permana Dewa. Jin. Di nagara Giri Kadasa ngan ieu dua tamu teh benten maksad anu hiji mah priyogi kanggo tumal pun bapak. Waduh. Nu ti mana? Anu ti nagara Majeti kuan. Jin, jin, siluman, silemin, barakasakan. Aya nu hiji deui mah pun bapak teh bari damal puputon malahan upami kersa mah sanasara kulawarga kitu. Heuh. Abdi teh bingung kuan. Ningal dedegan hiji deui busekel adukeun ku abdi teh duanana. Cekeng ieu butuh ku pun bapa butuh. Itu butuh, butuh. Wani kayaknya itu cek abdi teh. Nyaha. Wani sana ger we. Di nagara Majeti teter mabur. Atuh kapaksa anu unggul teh diadukeun sareng ieu tak jago singel. Pun lancek. Dah. Kumakayaan. Rubuh ku pun lancek mabur. Itu rubuh pun biang ngoceak di kebon salak yang pun bapak parantos ngap ngap napas nak kulantos langkung pono koceak pun biang derengdeng abi nyampurkan serang pun nancet aigo kralak pun bapak terus kenal nal bapak nak baru dak tiwas tiwas pun bapak maut pisan pisan maut nak oke Bapana barudak tiwas anom dugi ka kanteuna malahan layona ge aya nu nyana. Layona aya nu nyambet ngahiuk ti awang-awang. Nyambet kuan ti awang.
Dapur pun bapak. Tuh kan, tiwas kan. Ya. Bapak yang mau kan. Tolong kan. Tulungan bapak baru dak, ano. Poduh. Bisa jadi dibawa dawala di antara anak. Dugaan maneh ka nagara mana dibawa anak ye. Ye. Duka kulan abdi dasan tiasa nyungsi duka ka giri karasa, duka ka majeti. Ya kapaksa abdi teh kedah ngabujengan teh ka dua nagara. Tadi naresan dia ano. Sajabina wa merdih nyukunkeun tulung pantosanana bapana barudak nyuhunkeun suparos dipilari. Wah, oke mau apa deh cicingan, akan ngalengkakan suku. Wah, sumpah buluan belut jangan-jangan orang dadah antua kana bumi. Bukit dan karibodas mawara mulangka nagara lamu sudah sangka pernah kelayon bapak na baruda. Nah. Kapaksa wate deh ngalengkakan suku, pikan pemela tumuh turukan ujari salaki. Wate suka, wate rida lamun layon bapak na baruda kita bisa kacakal deh kuah. Aduh. Wah. Wah sugiragen wa. Kula anu. Dawala. Kulan. Pot. Lain, lain. Ya. Ye waktu teu bisa ditempuh ku waktu saeutik. Nuhun. Wayahna wa sugiragen. Saraya dibawa ku kaula ngancik di melajang tengah wa. Sanggeusna wa dipernahkeun di ditu, kaula sanggup pikeunangan. Hayu init wa. Dawala init dawala. Song aya abdi mah kumaha ieu we sun kumaha. Pun dia mak itu tagening menang pangangkan orang ti pamarentah tina wajib. Upina watesana sudah nampi karena kadeh hidup karena kanyarah hidup. Wateka yang ngalengkahkan suku pribadi pati-pati teka pangi oge aiges. Tapanasaran pepes madina hati wateya wagranana. Wah sana sudah nampi karena pangangkan mademios. Pribadi sareng barudak atur nukun kana pangangkeun salira. Wa lalakon ti nagara ka nagara lain saeutik. Wayahna init wa. Soal ieu kaula nu tanggung jawab. Sanggup jangan. Init bot. Ha, maha. Urang nyuruh jang tengah atuh. Mah bisa jang mate geus sumpah tadi ka denge goreng patut mah kudu lu baratina sumpah mah moal mulang ka nagara lamun can ka pangi bapa maneh jang. Eta mah masrakeun ka manehna deuk milu ka mana deuk ngancik di kota linggih di melajang tengah sareng juragan anom. Mana henteu ka abdi make jeung cul ka emak. Akieu we anom kulan upami dihalangan mah pun biang teu moal tiasa. Nyuhun kentung api doana abdi pada ngalengkahkeun suku abdi ge sumpah moal warawangsu upami datan penak layon pun bapa. Ada nyiring ada kan nuhun kana kada agan. Pasalnya teh wala kulan ulah sarwana sia. Wa ini tua. Wa tiasa anom era ku sumpah wa teraden. Di melajang tengah wa. Bahaya ieu lain lakon saeutik. Ya. Wa sanes teu nampi nanging dalah di kumaha ka? Dek ini moal. Pas. Aduh. Aur engke eh. Ya. Nyong. Jendol ku eta mah diwang. Sanaos bari kumaha wae teh moal tiasa sakali moal tiasa tetep moal Gatot Kaca negerakeun kadeudeuh ka kulawarga Tumaritis salajengna kulawarga Tumaritis disabet ku Raden Gatot Kaca nanging Dewi Sudiragen watek wantos garwa Semar Kuda Pawana estu teu kosong batina barang digabruk ku Gatot Kaca maksad dirawuh opatanana leungitan pepih ilang tanpa kerana musna tina paninggalna gaya tapak-tapakna acan atuh Gatot Kaca haneuh kalayan muji kana kasaktian sudah wut pot ya lapur ta Sudiragen nyata dik Jayang Rana punyuling apa-apa si Astra jinga leungit tawala tawala yakin lamun kieu nyata kasetiaan Sudiragen lain hareyaneun kam jadi salaki sanajan bari hina jeung papa teu boleh tumutur wa Prabu paman dipati tiwas warga Tumaritis prihatin
Astraginga. Astraginga. Gimana itu, oi? Tadi aja. Dulu itu. Ngaman teparan. Nah, jika nanggis deket ke Saptarenga, ya, tema. Jadi dia orang. Memang itu ke Skabus, ke daerah Saptarenga, ya. Ya, we, bro, ibrahim, katemu, nanggis jadi dulu itu bebas, itu. Halo. Deket. Ih, karek inget. Naon, Kak? Saptarenga kaki duna. Bun. Ketit-ketit katemong pakuana Gusti Abiasa. Ya, bener. Tupan itu tenunga jumpluk itu, teh. Anu langkung caket ka Saptarenga, panglenggahanana Gusti Nakula. Oh, sawa jajar. Ya, anu kaki duna, bapak wira tau. Dalam muka kalerna, bojong loa. Percanten kana kaulungan emak. Dina pelebar dia emak muadek jalir cina janji era kudiri emak kurumah kenga bokongan diri tetep mua mulang ka nagara lamun syuk bapak maneh can bisa kapang ija. Malamun bapak ngus dipaehan diri tu mastakana diteke. Dek di tangan awak nasirana emak sanggup pikir nangan anak. Kumala mungkis dikubur kabeh. Mas sanggup ngali nak. Oh. Ayak gitu kesetiaan emak tadi gak pemajikan dewek nu acannya gitu. Ah. Iya. Gak pemajikan dewek. Iya. Iraha tau. Bulan? Iya iraha. Ah mau acecok ek mah. Mau acecok kapan aja kan dewek kawin. Sabab. Bulan? Sabab kumaha. Ah. Wah we. Iya. Iya. Jaket sabab. Ya, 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 homa penaikan ala waratin kudak jomawaan cakir datang ke itu. Ya, ya, pajar konten nyamungan, nyamungan, ay isuk-isuk jonam praktasion gitu eh. Ya, etan pokok nama penaikan montok-montok teteh. Ya, ya, ditanyakan balai enah. Balai enah. Barang Dewi Sudiragen ngaraga meneng bingung kedah kamananya pilempah ngalengkahkeun suku nahakah kaler kaki duka kulun kawetan masih kena ayat dina teka-teki sapratane pun tika tebihan ayah hiji jajaka cakayana gilang kumilang lir dewa kamajaya lumusur tika hiangan kalawan nyampurkeun ka para pawongan kudina dareh deh dibarengan ku DPDP hanap asu mang kana mang taeun tuh ka saha jeung ka urang jigana Bandung jiga tukang kreditnya mang anu nuju ngariung saha saha teteh. Saha jang? Jiga hopeng wabuh jiga nama. Wah, sajadi. Sajadi. Antosan ye kaula aya kapriyogian mah. Good. Pangapunten, peribuan. Anu gelis pangapunten. Aduh teh nyesap dia. Atuh taya lepatna. Dupi salira teh bade ka mana mulih ti mana? Teh antos. Kan ye budak kasep pisan euy. Jiga dewek teh bangir-bangirna mah nya. Ah. Aye sipit-sipitna mah jiga kuring teh. Bener, wes akang lah. Galingna naon teh. Ya. Baling ding jadi dia.
Marwata suta ya demera kage ingkang paningali pangapunten Nyai anu gelis ngaganggu kaula tetapi nodamo yang kera tempo yang wawuh kata waktu asa kakarak bapak itik asa kasep-kasep ting budak teh diga abdi tahun dina 18 tahunan umur teh kia kasep nabi ah manjak ah wilujang tepang den mang ditampi mang pangapun tengah ganggu kaulanya yang rata-rata inya asyuka emak nyebut nyacek neng we gelis asyuka anak nak mang nyata matak ngerit hati tau ke ah. Eta nu pungkur? Iya pun adik kulang. Bade tu maros dupi salirate nuti mana teh gitu. Kaula. Sumuhu. Sategasna kaula teu boga tempat pangancikan anu matu. Loh. Saolah-olah kaula teu jelema tukang ngalalana. Oh. Perantau juga nama itu. Nya ai potonganna mah juga potongan mahasiswa nya kitu. Ya. Sajadi. Dupi jenengan teh saha Raden? Ngaran kaula teh pun Sang Hyang Permana Jati. Loh. Sang Hyang Permana Jati. Nah, anu datang ka urang mah Permana Dewanya. Heeh. Ya. Puasa info ya jelema teh. Bade ka mana aina teh? Henteu kaula teh milari pangalaman memang. Kaula sangat kaget ninga anu gelis. Jiga parantos nangis ye teh naon mun janten bagalantaran. Coba naon anu tumiba ka salira manawi kaula tiasa nulunganna ka salira. Kaula nyagihkeun paraga sareng pikiran. Naon katunggal salira? Naon kaprihatin salira? Nya jelema teh tukang amal ye. Bisa jadi. Mangga saurkeun. Sadaya-daya dupi jenengan saha? Aran kaula teh Dewi Setyaragen. Aye mang ieu anu diiket. Antu nyebat mang acuh. Sabab nya ai ka indungna. Nyai geulis ai ka abdi mang. Lamun ka indungna nyai geulis acuh ka anakna mah kitu. Ya. Ente paling gorengna nyebut om. Ya teh pun biang kulan. Mana teh? Ya Gusti. Ya. Ya teh pun anak sadaya nage Raden. Bu. Ai manawi teh. Ya teh istri teh putra salira. Heyo. Kupet ila ila lo. Nasib, nasib. Tapi kaki yang memilikan ai. Melek, melek. Saha mang jenengan? Abdi kan? Nya? Di Pati Gager Gunung sih. Aduh. Ulah sok pokong yang ya teh pun anak teh Astra Jinga. Ya nu kadua dawala nu katilu nalagareng. Nah kunaon ieu teh salira teh? Anu mawi kaula teh nuju kengeng katunggara nuju aya nu dipilari. Milari naon? Milari nu janten salaki layona aya nu maling aya nu nyabet tina lahunan kaula.
layon pun bapak tos maut ayah nu nyabet pulang. Ayah nu nyabet kumaha? Sun ayah nu mau. Saha nu maukna? Nyabang saat ayah nu maukna. Kumaha ya temang teh? Ante kumaha da abdi mau apati-pati jang-jang-jang-jang neangan lamu nyaho nu maukna. Oh nya. Ayo jenengan anak tuang ramate saha? Semar jenengan anak masyuk. Semar kulan Senin wadal nanti. Oh, Sabtu punya. Ayo Sabtu sini Ahad sih ya. Tak. Ahad Minggu sih ya. Dupi marga lantaran pupus teh kunaon? Anu mawi nuju kedamang. Kedamang kulan ragas pisan kantun tulang we sarang kulit. Daging lagi gede na. Eta sugan tanah-tanah ayah samemehna tuang rama ayah nu nyanak sugan ayah kejadian naon anu mawi kulan sumping tamu duaan karo rompok teh maksan ayah nu hiji bade ngala nyawa pun bapa mastakana bade di ruang di alun-alun cenah kang utumal wabah kasakit anu sumramah ka nagara na. Di nagara Majeti bangsa jin. Ai hiji deui di nagara Girikadasa eta mah sanes bade nganiaya namung bade ngamumule bade didamel puputon cenah abdi deuk di jieun tua kampung ditu. Atupun lanceuk bade didamel konektur kareta api ditu. Kitu pulang. Temahna eta nu dua tamu teh diadu domakeun ku abdi. Eleh hiji, aya nu hiji deui nagih ka abdi teh. Kang lamun kitu mah lamun bisa mamaehan ieu nu diiket kop, lamun teu kitu teu bisa. Ya, nah. Singareupan ku pun lanceuk rubuh. Oh, itu rubuh ku pun lanceuk. Kajadian mabur kulan atunah nuju kitu pun biangot seak, pun bapa lapur di kebon salak. Maot. Deuh teuing. Nuju dina lahunan jo aya nu nyabet kulan tah kitu sun. Meureun bisa jadi ku eta dua jelema anu datang mawi teh oge. Upama kaula nulungan kinten-kinten aku mah. Petus kaya wagelanana kalintang pingah anu tara papadana. Upami seuk salira unik galih luntur kolbu. Gelis, anu gelis, kaula rido, kaula nyangah tugas ti maha guru wajib tulung tinulungan, istilahna nulung kanu butuh, dalang kanu susah, mere kanu daek, ngantri kanu sieun, ngahudangkeun kanu labuh, ngajahit kanu titeuleuh. Kaula sepiing pamrih istubah kabumela, mang, hayu babarengan jeung kaula. Urang susul weh ka nagara naon? Nagara Pulo Majeti sareng nagara Girikandasa. Oh. Giri kadasa. Oh. Hayu babarengan jeung kaula. Ngan mang kudu ngaku dulur ka kaula nya. Nya nuhun atuh. Salira bah ka diangkeun pribuan ku kaula. Kade mah ulah lalawara culik kitu nya. Nya. Beda peletetna jelema teh nya. Mata kudu alus rada trewet teh ge kagra. Nya rada lingas panona ka ema kitu. Oh, maklum mah rana ngora tea atuh. Nya. Beres, Kang. Ada mama teh hese kari make lipon setip atuh. Nah, terang atrele cing abdi kagigir geura. Cing ati-ati beda rinatna ieu budak teh. Pamuka abdi mah bejiga bogoheun pisan kang. Kasaha. Kakak kuring kitu. Kiceupna oge. Eta galing-galingna jiga bau kuring nya kitu. Ya, galing kakang. Cing waspada we mah. Hayu urang babarengan jeung kaula menuju ka nagara Majeti. Apakah nagara kiri karasa? Nu mana nu leuwih teu ditinjak? Ai saya nama ieu kulan kanu bade ieu ngarawatan heula. Ka mana? Ka Pulo Majeti heula urang tangtos keunah aya di nya tanapi teu aya. Sae. Ah, pribuan, mangga urang sami mios. Teu kapino damel ngiringan. Naon purianeunana atuh? Ulah sok ngomong kitu pamali ka kolocu. Ah, kolot sote. Ya. Sote. Ya. Ning perketeman kitu.
Ya, sering cemonyong timuruan kakol. Alain timuruan dah beda serakna atau. Ya. Ulah sok itu pamali cu, ya teme jehna mata nyebutin cu katang tuan nana. Enya ai mak mak ai itu mah dah beda kicep nak atau. Ma, ulah sasauran ma. Ulah sasauran utengah nak kakak ulah sarangan mari karayam-karayam kadengnya ku kakak. Dek bertinak sok wae dah mau gila. Lah kitu pamalih yang kan udah nulungan mangga Raden. Oh mangga mah urang sareng. Hayu mang aslinya. Sa sareng kana jeung abdi mah make bareng jeung itu nang teh. Lain teka harti emak buat di parabunan ya joti riking we ada ulang-ulang coba sepada permati ya. Oh siapa wontening nagara kiri kadasar sang yang permana tunggal bingah saklangkung kasumpingan utusan hal trupa ngapunten kipati nyun hasil hibaring pangestu. Abdi.
maput baju kirang benang jungjunan ganti aku ganti wae ai salahnya saya paham mun panuju abdi tiang abdi rek wae wae di pasti si lebalai pikir-pikir teh kiur sok kesak wata suta bengak na kakiri-kiri demera iya demera prapta iya unira prapta pati utusan sawak dumugi ka kedaton kiri kadasar. Unira ngandika. Maha hasil dawuh timeuleun. Ibaring pangestu ieu dina kantong hikmat. Namung bantrok sareng urang nagara jintin nagara majeti. Maksudna bade ngalah nyawa Durasemar. Nyah teuing. Nanging dikersakeun nuju teu damang. Saha teh Bapak Semar atunaha kabantun temung layon nawungku parantos dikantun ku hirupna tah deuh geus maot rai daud timal cing kaluar keur hayang geranempo nyangakeun ieu dina kantong hikmat asangat nah Badranaya nyah teuing cu Badranaya Luras mar Badranaya usuku panawa keur mah jalma tungara katamah-tamah ningalkeun kulawarga hanya kau temenan terbisa kabawa hirup-hirup kami ayah rasmar kuda bawa hanya kau teka bawa hirup bawa layung sanajan barikitu daya halangan anak geus milik kaula Badranaya nyah teuing geuningan kieu bentukna Dau timalan, bumi na oge jiga na opat kagenep ente sun ai pantona bungbas ditepas ka dapur teh. Teu nganggo panto-panto acan kalayan kentengna ge sabuni-bunina ge ku daun waluh anu ngayang-ngayang kana suhunanana. Tapi ajaib teu aya cai anu ngesrak ka tengah bumi. Atuh lain oge manusia siloka. Umaha kulawargana teu kabantun da galak cun. Ya, mana teu galak teh. Kaula teh rubuh kunu diiket. Rangga usaha ku anakna sunu pangageungna jenenganna teh
Oh, udah jingga-jingga gitu. Ya. Menak jingga gitu. Wah. Kastra jingga. Wah, itu sih. Nyah, ting. Ayah tahu dengan ayah teh orang mana. Di majeti orang jin. Hiji waktu orang beresan eta raja. Ngestega ngan ayah ke bangsa dengin. Abang kena jalan malik uhragap teh ayah tepi kata dihargaan. Dah ultimal sih, say. Koaci. Berada ya permen karet. Aduh. PPO bade PPO ya. Kayak PPO kangkung cap macan bade kangkung cap macan. Gedang bade ya gedang tos asak weteuh keneh kulah. Asak teh. Asak weteuh keneh ngan urut ngagorogotan abdi. Gedang kitu kalau jamatan geuna. Mang, Mang Dala. Kulan. Iye. Karatona. Iye kulan. Abi nampi katerangan ti patugas. Aya beja kantenane kurang patih name sumping cenah nyanak gemolan bisa jadi bapak abdi. Ah, masalah kami Nyai anu geulis. Coba eta geus Nyai deui wae. Teu beunang dipapatahan tabudak cekeng lamun Nyai ka indungna ka anak-anakna oge kudu nyimas kitu. Ya. Nya. Eta kaona mun nyebut cecep ka anakna nya. Kaula nun kula Raden. Mangga urang sareng ka karaton. Asalios pun biang masreng abdi engke. Mahayang ti heula kasep mangga sareng ibu cu. Nya eta mah teu beunang dipapatahan kolot-kolot. Ih. Ya. Teu ngeunah hate pisan aing. Punten kulan, pangapunten. Saha di luar coba simpen heula ka gedong jimat ieu layona bau tibal. Datang mirangat teman sumang kulingan. Datang mirangat teman ibu pagulingan. Iya datayu penera prapta. Bulan nu itu sidik mah tegas bener wae cu teu poho deui ka abdi haeta nu kumisan. Waduh saha putrana geuning sareng ibuna duka ieu satria ti mana ieu pangapunten maha prabu permana tunggal kekapina saha ngaran anjeun kaula sangiang permana jati saha sangiang permana jati. Waduh geuning pada sangiang pada permana awas mah saimpo jelema teh sanewara lah cing ati-ati deuk mancing urang jiga na panteni ge butuh teh ku salarea ma abdi naon teh jiga na ye budak teh mancing ye bener mah teuing yang mah ge can ngarti cu ya ngaranna ge permana nih pada sangiang aya naon satria kaula dumungka padieu maksud bakal nagrahkeun pitulung ka ieu Nyi Putri Dewi Sidragen cenah ka icalan layon carogena nyungutkeun katerangan ti putrana ieu layon leungitna aya hubunganna sareng urang ieu. Waduh bener aja jelema itu wah bener euy Adisya nya Adisya nya kemang tenang mah. Kendang aduh kunyeng abdi ah. Kebugueng dah. Nya. Pusing mah. Geus dibare uuh. Heh, dibincih ku dongkrak weh mah. Wah. Mana buka dongkrak lah. Nyaos sing dongkrak. Naon? Heh, pergi magehan baud. Ayo. Bener eta jelema. Ah, moal kapalingan aing mah. Gelut jeung aing hayang nyaong. Aduh, cilaka eta putrana teu. Tenang. Jadi katangtuan kaula bade ngabantu nelayon carogena bener dibawa ka dieu kula muadek bohong dosa lamun bohong yeuh ieu layon geus aya di gedong jimat ngan kaula muagana-gana mikeun kucing hinga ayeuna geus maot kari wujudna sanajan bari kumaha sok komo lamun hirup keneh cacakan maot oge ku kaula muadek diruksak tapi deuk didama-dama oh kitu tapi dibikin selamat dibikin silakan ya.
Eta anjing dek make jalan kumaha waktu saya dek dibikin wah. Yang tibatan masrahkan ilaun layun jiwa kaula kumelayang daya halangan. Ya. Permana tuh gak? Ayah nao. Coba keluar. Keluar! Halo. Iya saya. Permana dewa tetenggara nakulan. Saru aja yang abdi dewa nama. Dewa naon ada kan? Ayah abdi mah dewa la gitu. Iya. Pedah dewa, dewa la. Saya kaula bagian anak. Dina waktu ayah nama nih ngamunur. Kira-kira, kira-kira, hei, hei. Dia singarepan tanu diikat bawa keluar. Wah, wow, mang ayu mang urang jogol deui. Ya, tidak tunggu kan di luar biji sia. Kuy. Ya. Masih orang. Coba urang perang giri gamana toya kamana? Giri gamana? Giri perang sada sering gunung? Toya. Toya gamana perang sada sering segara? Oh, nempada iya. Nempada ciworo keti permanak penak tungkah anak menatak cimulati tegak kekak. Hmm. Tegara? Memang kula tega. Pati? Memang kaula tega. Keluar! Halo. Ay anjun tejago. Memang kaula nguriling dengan taning anyat sang dengan awan. Kalian hiji dasar kewajiban tulung tinulungan kaula kanung kertungara. Tuh. Ari kangaranan jago mah ulah gelut di luar. Di dieu ge cukup keur pasea di jero karaton. Moalnya gelut di jero karaton sakieu heurin aku parabot. Ulah boga rasa heurin ku parabot sakieu ai kangaranan jago tukang gelut mah bujeung-bujeung di tempat nu sakieu sanajan di jero batu, deuk di jero kenik, deuk di jero enok jago mah sangupeun. Kurang ajar. Coba mengpeng urang paduduan singkir anjir ladenan serangan kaula coba coba gerak tanah panengel kaula coba coba dek ngagunakeun kaula ngagunakeun kekuatan satrenyuk oh. Satrenyuk urang pin kawe kula bakal ngaladen sok hayangnya sang yang pemanah jati barang baden nonyok sadacana dugi pananganna anak mantenan leles lir kapukai punan lir kapas kahujanan namrusat tengah king kadaton permana tunggal. Aduh. Nah. Unaon? Permana tunggal. Leles. Sangnya. Manya jago leles jika lentah tulangan. Kangaranan jago mamanya namrut tepupu. Kapan kaulah teusik temali. Yakin kaulah teleles ku panemu anjeun. Oh teu bisa anjeun leuwih teuing nafsu. Labuh kulaku anjeun lampah anjeun nu nyilakeun. Oh. Cagerkeun deui kaulah. Damang atuh. Laden ngadua kalian. Satrenyo coba. Iya. Aduh. Ampun, Gusti. Aya keneh karep. Pikir-pikir bisi aya pangarti nu kalilip-lilip pangabisan ucan katalah ilmu ucan kasusu. Cageurkeun kaula. Cageur atuh. Sakali deui panasaran, coba. Aduh. Iwas. Permana tunggal. Aku kaulah temu habis satu lung tinulungan kasasa mangu kertungara. Dedeh cu, amal anjin hade tapi kemampuan kurang. Nya atu kaulah getinanau, kaulah ngarawatan semar teh dikurang jeng telewih dek ngabelaan eker magering katamah ayno dek ngala nyawa. Jeng kaulah nyaah kapribadina lamun bener anjin.
dik nyokot mah praktek teingan gerabentakeun panon anjeun usah tegasna ulah ngagunakeun panon lahir bae tapi panon batin anjeun kolbu anjeun gerabentakeun saha kaula usah tegasna sadaya-daya kaula nu sanghyang permana tunggal leungit tanpa lebih ilang tanpa karana musnad tina paningal brai ayat sakaya lirep masih nangling cahaya anu taya wujudna nur cahaya sekaring wang nur cahaya sekaring wang natek aji danar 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 saha ieu teh kaula nu permana jati kula sanghyang tunggal ti alang-alang kumitir negrakeun kadeudeuh ka Ki Ismaya atawa Ki Semar anyin anu toh pati jiwaraga bela ka kulawarga Semar prak geura bawa tah layona dipasrahkeun ku kaula jig gramulan kaula nun hatur nuhun kadua kaula teh kadatangan layang Jamus Karemusada lantaran Yudhistira keur kakeunaan ku sipat poho ka Semar kanubogana nyameureun ye jimat teh teu betahkeun aya di Yudhistira mulang heula di mana Yudhistira geus elingeun ka Semar kuda pawana ieu sangakeun deui layang Jamus Karemusada ka anjeunna kalayan katangtuan ye jimat teu bisa dibenerkeun dicekel ku jalma lian ti panawa panawa teh jalma lima tiap lima panawa teh kitu katangtuan nawana nya datang salika jigra bawa kulawargana bawa ieu layona ngan anjeun di jalan bakat tepung jeung serangan ti nagara Majeti anu deuk ngagempur ieu nagara sabab ngeunes ka Kipatih Permana Dewa lantaran rubuh di tumaritis priatna di jalan nawananya datang sini ka hatre munuhun lamun nanyakeun kula warga Semar geus paeh kitu diri kula kapina damel unyuh sumana Nang, mangga sajinga. Yan, kumaha weh, pejana? Geus paeh permana tungga, ieu layon bapa maneh dina kantong kaula. Aduh, nuhun teh, nuhun. Nuhun pulang, nuhun. Naon atuh mulang terima abdi, Sung? Seneng kana puteuy. Sung. Nuhun Gusti kulang. Asok tuang kapiting henteu. Nya. Nuhun mang, nuhun, nuhun. Ma bagja ma. Tobat teuing Raden mana bapana baruga. Ieu tingali dina kantong hikmah. Coba atuh ka ibukeun cu. Oh moal tiasa, engke tiasa dibuka di Amarta. Kumaha? Engke tiasa dibuka di Amarta, sakantenan ieu teh kaula teh kengeng pusaka Kalimusada sangakeuneun ka Gusti Prabu Yudhistira. Aik! Tah. Aik! Saha teh? Anu mana ngaran Prabu Permana Tunggal Basak? Mana si Permana Dewa nu nganiaya pati aing, ha? Haluar, siap permana dewa, diadu deui jeung aing. Den, den. Ulah mah, mah, mah. Iya, Jang. Patih nu mangkukna teh nya. Bener pisan ta eta anu deuk ngalanyawa bapana baruda. Oh, tenang, tenang. Coba. Astra jeung ada waras singareupan barat-baratna buta. Kot buta, kot buta. Siap. Cep. Gareng, oke. Okay. Iya. Kaula bakal nyingareupan eta denawa. Maju. Asah awak mana ha? Kaula bang-bang permana jati. Naon-naon si permana tunggal? Montong loba carita coba urang pada pito tamat cekal sabuk bilang tatu adut truk ampal tiga taker lor dira. Ah.
Dan syadi pun barang alamat ancur awak maneh ninggang kena batu bangsat. Ayah. Yo. Kemana jati ngedalakan panah linuhung. Lajeng Prabu Seking negara majeti dipun pentang lengitan lebih hilang tanpa kerana. Dadia sukma akmane pun sangyang rancasan. Awas Permana Jati, aing rancasan bakal males pati nyangan di jalan waktu isuk yang pagi itu. Parantos rengse, mana layon teh kaula hayang nempo? Iya, nyangakeun. Dedeh keinjang. Mohon pulang. Aingan da rancasan mas musuh bapak. Rancasan ngarana da wala? Sumuhun. Iya sarwe teh. Tetapi notama. Cobi atu nyuhunkeun bukti salira teh kumaha. Dugi ka asa enteng pisan usaha. Moa patos-patos ngangkeun sangyang upami daya buktos mitang. Oh kitu. Tingali. Hiji, dua, tilu. Permana Jati manjing kana wujudna Semar Kuda Pawana sayakni Sukmane pun Semar Kuda Pawana manjing waru. Ayah. Aduh babe. Nyawe gudang rahasia bapak. Permana Jati parantos kapungkas waktos tos nang toskin di SP recording. Wilujeng kantun sakali selamat tetap selamat mangkenetik sedang tutup lawang Sidotaka.